Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Alia Putri Zahira, kelas 11 OTKP. Jaipong. Kacatur di leuweung ranca bacokok aya hiji sanggar Jaipong anu kacida kawentar. Anu jadi guru jenengan teh nyaeta Cesela. Cesela boga hiji murid awewe anu getol pisan diajar Jaipong nyaeta Neng Ine. Sok diajar rengkeh anu bener cek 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 Cesela ka muridna. Sanajan nyeri cangkeng oge eta parenta anu jadi guru teh dilakonan ku Neng Ine awakna rengkuh bujurna nonggeng jeung pinarepna maju ka hareup tah kitu geulis cek Cesela mere pujian kanu jadi murid awewena anu parigel tur bener dina ngagoelkeun awakna nurutkeun irama tembang Japong kembang Tanjung. Adab kacaturkeun di SMK anu boga ngaranna SMK Ngajoak anu perenahna eta sakola teh ayana di luhureun pasir Sisaranteun Kulon. Aya hiji murid anu jenengana teh Cepi, ieu budak teh nyokot jurusan bucat oli hideung sabab manena sok resep ngoprekeun motor bel anu hurung dina wanci pecat sawet teh nandakeun waktuna pikeun barudak istirahat kanggo jajan main bola, nongkrong, bari, sampai guyon jeung babaturan atawa sare. Sasun amai cek cepi ka guru bahasa Sunda anu ngalangkung hareupeun panto bari tuluy eta budak lalaki kasep teh. Nyepangkeun leungeun anu jadi guru tuluy nyium tonggong leungeunna anu jadi guru.